tuh. Gendang eueuh. Mana lu boy? Hebatin. Lamun lain anak kudu disangsa we paseban sia. Weh, Mang, tawang samat. Cenah leungit. Atuh geus kenyaon eueuh, buktina ge. Aya keneh. Aya keneh di mana? Tah. Iya, kuang dipindahkan. Pindahkeun kumaha? Pasti tempel gendang. Tempel. Tempel, pindahkan itu. Iya, pukul mah teh naon lagi di dinya gendang. Oh iya, tadi naik gendang di itu. Eta bapana. Aing ge bisa kitu ieu. Awas. Naon? Aing bisa. Naon ieu tah? Alias mah. Biasa bocah lo, gocok budak mah. Oh iya. Oh iya. Gekeun ieu. Oh, jadi gekeun. Atuh makan atuh. Ah. Ah. Ah, nundutan. Ah. Doa. Oh. Hah? Hah? Kudu doa heula ieu. Oh. Hah? Lu jalan lu penalti lu. Bis, bis, Mang. Dia suruh siapa terus. Dan itu ieu. Siap. Puh. Tempel. Tempel. Tinggal nempel ieu. Duduk kan dulu. Ayo, bisa. Gas. Oke. Adil. Oke. Buka mata. Tuh. Aya keneh, Lin. Kunaon teu dipindah? Aya bapana. Weh, Cong. Jorokeun mah anak bakatul. Anak batur. Oh, iya lumayan saking jeronya. Nya. Wah, we asup adinya. Wah, asup ke rumah sakit. Rumah sakit. Eta lah musuh itu, Mang. Semerit buaya, Mang. Iya, iya, anak di bapak sial amat ya. Atuh mamang teh anak gua main jorokeun bae, penyakitan bae anak kula Mang. Tuh, penyakitnya jibna beuceung bae. Ayo. Capek kula. Aduh. Gedeng-gedeng ke rumah sakit. Gedeng-gedeng ke rumah sakit 100.000. Ke rumah sakit isuk-isuk 100.000. Ku jengkel-jengkel anak kula. Boga sawah sakotak ge jual. 5 juta. Dibawa ke rumah sakit. Tah dokter pangceksin 5 juta. Oh, karunya Lin. Atuh mending podaran geus sekaligus. Daripada maehan lalaunan, bos, sekali nyuntik cepet. Heeh. Sekali 2 juta. Heeh. Cos, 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 cos. Balolong siapa sia? Aing karunya lain. Podaran jangan. Nana, nana. Naon? Nan. Naon? Nan. Iya, tunda. Cenah mah wa. Anu mita angsa. Aing. Tunda. Aduh cenah mah wa kan. Anu mita angsa saha? Aing. Tunda. Lut, minta izin. Naon? Dari pepek anak sia. Ada. Ngangun ya ke saya. Ya, nyumpah. Wah, habis apa ya? Aja pepek. Oh, man. Naon? Danan. Oh, dan gebuk. Ah, Mang. Udah kene, Mang, sebab isin lu ke batur. Sapiran udah bilang kadinya kuat kagebuk. Oh. Tuh ka isin. Maksudnya? Atuh, Mang, tinggal lu bilang. Yeuh, udah gedang di dieu doang. Kadinya kuat kagebuk. Ampun aing mah kolot-kolot ke isin. Ampun aing mah. Hei, Atuh kurang dibawa deui, kolot. Dapetikeun. Danan mah. Hah? Danan mah. Aja tadi kula budak, nek digebuk ku kolot, dilunya ku kolot embung. Lebih baik kula dipeprek daripada kita udah gedang. Ayam tangan. Duk beredana. Jangan. Danan mah. Ampun. Sana jangan dipepek mana deun? Wah. Bener. Wah. Bagus aing mah ya. Iya, ngomong. Ayo kamari ka imah Mang ya. Oh. Pancak ulah gitu. Ulah ngendong malah balik. Iya. Kumaha aing? Atuh pan kamari ka imah lin. Oh. Mang ulah ngendong malah balik. Wih, cepet aja asa gitu. Pan yang ulah ngendong tapi aing balik. Tapi aing ka mana teh tah? Heh. Ayo geroan, di geroan. Mang, ulah ditungguan kali tinggal. Lu anak si bapak gerogolut. Jalan amat ya. Mang ya. Mas, mohon. Eta si ulun anaknya jore amat ya. Baheula bapana kitu tak kuru ayeuna lintu bapana. Heeh. Ya kan ya? Sia tuangan. Cek aing ge balik sia. Ulang aja dong balik dinya sia. Eh, naon sebut tinggi ya? Sia jasa sia. Ah. Tulungan aing. Wah, maroban tulungan aing, Pak. Ulah abong-abong aing awewe sia. Ah. Sangonana bae sia. Ah. Eh, ngona bae di dia bae sia. Mana di imah teu boga beas. Ayo. Itu kan bukan saya. Ya. Ayo. Ayeuna ge si aing dibuang-buang. Teteh kasurupan kebo. Ulah seri sia. Terus teteh ngambek ka saha? Teu nyaho aing ge. Aing tapi aing eueuh. Mana aing geus 7 bulan kieu. Iya nanya kene ka sia. Wah, astagfirullah. Nanya kunaon sih, Kak? Bukan baki. Seberapa bulannya, Cong? 7. 7 bulan. Kemenangan kau, tolong tuh, Cong. Kunaon ibu teteh? Aing teh. Lu aing punya apa? Iya, sok ingat. Ingat ka jambu mede. Urang jambu mede. Makan tuh aya hulu leutik awak. Wah, jue pundung. Ulah nya. Naon? Ulah mah geus geus kieu mah geus lah. Ulah mah rek balik. Yeuh. Eta kitu doang. Eta si Kundring. Heuh, geus kolot terus nya. Mudah-mudahan sih awet umurnya nya. Hei, cek ada cenah aing tidak kieu tidak diem gitu. Hayang. Aing. Ispai. Kolot-kolot teh gaul. Aduh lah. Biasa zaman ini mah zaman. Biasa ngulitin Bang Emok. Eh, emot lah. Tutut. Ah, ulah ngalalaga aing bae lah. Gila kan siapa nu tanya dia sih. Wadah, sia ayeuna bae sia ka aing. Awak gede, banget bulut. Eta ieu nu molor kos kutil we. Ah, daripada sia, bibir sia monyong, mendingan aing. Oh. Ah. Ini teh bibir kos balon. Iya. Eh, kos balon, kos balon ya, bibir kos. Naon sih naon? Odi sia disebut balon. Eh, mana sih Odi Odi? Aing cenah disebut balon ku sia. Eh, mana? Atau kita juga lain enggak. Urang barangan. Aduh. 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 CLBK. CLBK. Ingat tak? Keur beberean teh nya. Urang keur bobogohan ya, ya anda pun takal nangka. Aing keur nganter-nganter ngomong jeung anak produk teh geus naon ini Pak. Ongkolang buruk. Aa, aa, pan aing diajak ku sia. Ah, kok aing ngomong. Atuh ah, mah lamun aing. Ya atuh ah, pan ngaranna ge so tangan. Tangan mau kata aa, sayang aa aing. Heeh, aa, inget teh aa. Nger neng diajak ka ditu teh aa. Jalan-jalan ke taman mini pake eta teh nya. Ayo naon, Cong? Ya naon, Cong? Naon sih? Yuk lah. Orang jalan-jalan ke taman mini, Lin. Geus taman mini urang juga Ragunan, Lin. Di dieu ulut aing. Aya aya budak eta teh aya oanya. Aya aya oa kok sia lah. Bejakeun sia ka aing sia. Jangan gebukan bae sia ayeuna ka aing gebukan bae. Eh, bibirnya pas balon dia. Batur mah kangen. Ai ka awewe mah kangen kos batur teh ayang ayang iwit etik. Oh, ocon. Aduh, kenceng amat sih saya. Kalaunan deh gitu toh. Kenceng banget sih. Hei, sok ingat teko mana mun sada balon teh keluar. Oh. Sada balon. Anu balon anu sasada. Anu kieu. Oe, oe. Anu ureunna salalana eh. Ini. Heeh, nu balon anu 5.000 teh ya, nu sasada. Oe, oe. Malah kabeh. Panjang, panjang balon. Hei, Panjang depan suarana balon. Panjang. Hah? Balon panjang. Ini hajat santri. Nu hajat. Hah? Bendot nah. Naon? Pak Bendot. Ih, Tadina kumaha emang? Budakna eta. No. Kolot-kolot ge Alman. Gitu. Heeh. Emang gitu. Bapakna Bendot teh yang disebut Aceh ibu. Ya malah kan nu hajat ka aing lah ocong bae lah. Atau dan Oh, ini Aceng. Aceh bapakna ngaranna geus Bapakna Bandot. Heeh, geus loba mihan oge. Bihun. Oh, ngaranna Aceng. Aceng. Nu tadi mana kota kaulun? Heeh, yang disebut Aceng bae. Padahal mah mihna rumah. Matak aing mah teu hayang ngadeukeutan bapana. Kunaon? Bendot. Geus mah anakna bendot bapana. Eh, disebut. Sial kunting mah. Jangan jorok-jorokeun aing bae. Ngagak sia eh. Aja ragak ge. Ulah. Sia, engke sia ka kantor polisi sia. Aing paeh ka dinya. Lanjut. Bawa sia ke Panongan. Terus? Ka Kapolsek. Oh. Ke aing raga gadinya paeh. Ajuna ayak polisi. Kenapa ini sakit? Eh ama jatuh. Iya cek. Ngomong naon sia bingung. Apa lu ngomongna? Aing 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 ragag Jatuh. jatuh. Ragag Kayak jatuh. ditanya ku polisi. Oh. Kenapa jatuh? Dibunuh sama bebeleknya. Emang kolot mah esenya. Waktu pacar mah dibunuh oleh bebeleknya. Pacar. Atuh kumaha aing ben, cungut-cungut aing deui.